Aya naon kada dieu? Ya Mang Latif, ieu imah dukuna ieu. Be, cuang ke jero. Silaturahmi. Mang, kita leres nampokna Abah Arif. Mohon ah, lebet we. Lebet. Aya naon kada dieu? Sanes, Bah. Mang Dadus teh sama teman-teman silaturahmi ke sini teh ada maksud dan tujuan, Bah. Yang beunghar Mang Dadus teh sareng temen teh ya. Duaan tah di dieu dibawa kurang ka dieu teh yang beunghar, Bah. Hayang beungharnya cu. Boro-boro anjeun, aing bege hareup lima. Bakal awe anak beunana. Geus ayeuna mah. Geura baralik be, ganggu be aing keur molor teh.